Hai barudak kelas 2, kumaha damang? Mugi-mugi urang aya dina kaayaan sehat walafiatnya. Amin. Tah wilujeng tepang sareng Ibu Sugi, dinten ieu urang diajar pangajaran 3. Tujuan pengajaran dinten ieu nyaeta ngajawab pananya patali jeung isi teks bacaan, nyocokeun ngaran kadaharan khas dumasar asal daerahna, ngalengkepan kalimah ngagunakeun kosakata kadaharan khas Sunda. Yuk urang kawitan. Tah ayeuna Ibu gaduh hiji bacaan. Urang baca sasarengannya. Judulna Kadaharan Khas Sunda. Tatar Sunda teh kaasup daerah anu lega. Pangeusina oge rea. Unggal daerah boga cara-cara jeung budaya anu beda. Pan aya paribasa. Ciri sabumi cara sadesa, sacarana sacarana. Tatar Sunda mah beunghar. Kadaharan oge rupa-rupa kadaharan khas daerah ti Jawa Barat. Di Ciamis aya Galendo. Dijieuna tina hampas minyak kalapa. Katelah Galendo Ciamis. Upami urang ka Garut aya kadaharan dodol. Dijieuna tina tipung ketan jeung kalapa. Katelah dodol Garut. Di Majalaya Bandung aya borondong. Dijieuna tina jagong jeung gula. Katelahna borondong Bandung. Di Bandung oge aya peuyeum. Katelahna peuyeum Bandung. Jabati eta di daerah Cililin aya wajit. Katelahna wajit Cililin. Saha anu terang ari tahu ti mana? Tah tangtung geus arapal. Tahu mah kadaharan khas Sumedang. Katelahna tahu Sumedang. Ari di Purwakarta naon nya kadaharan khasna? Tah kapan di Purwakarta mah aya peuyeum gandul. Peuyeum anu dijieunna tina sampeu, tapi bisa digantungkeun. Mun resep kana manisan, urang kudu ka Cianjur. Rupa-rupa manisan di Cianjur mah aya tauco deui. Tauco dijieunna tina kacang kedelai. Tah ayeuna urang jawab pananya di handap ieu sasarengannya. Nomor 1. Kumaha kaayaan daerah Tatar Sunda teh? Nya, lega, leres pisan. Nomor 2. Boga naon unggal daerah di Jawa Barat? Rupa-rupa kadaharan khas. Nya, leres pisan. Nomor 3. Ari kadaharan khas Majalaya naon? Nya, kadaharanna nyaeta borondong. Tah ayeuna urang cocogkeun kadaharan khas Sunda jeung asal daerahna. Gambar kahiji. Tauco. Tauco nu kawentar asalna ti Cianjur. Mohon leres. Gambar anu kadua. Tahu. Tahu kawentar ti Sumedang. Mohon leres. Tah gambar nu katilu nyaeta peuyeum. Peuyeum kawentarna ti daerah Bandung. Gambar nu kaopat. Ganas. Ganas kawentarna ti daerah Subang. Leres pisan. Gambar kalima. Dodol. Dodol kawentarna ti daerah Garut. Leres. Tah ayeuna urang lengkepan kalimah ieu ngagunakeun kosakata kadaharan khas Sunda. Kadaharanna aya misro, kecap, combro, ganas, sareng cireng. Nomor 1. Di Subang mah wajit teh dijieunna tina ganas. Nomor 2. Kacang kedelai sok dipake bahan nyieun kecap. Nomor 3. Sampeu bisa oge dijieun combro. Nomor 4. Kadaharan tina aci nu digoreng disebutna cireng. Nomor 5. Kadaharan anu amis di jerona disebut misro. Tah jadi tadi urang tos diajar ngajawab pananya anu patali sareng teks
Teras nyocokeun kadaharan khas Sunda sareng asal daerahna, sareng ngalengkepan kalimah dumasar kosakata kadaharan khas Sunda. Tah, cekap sakitu kanggo dinten ayeuna. Hapunten bilih aya kalepatan, wilujeng tepang dina lain waktos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.